Ulah poho sia. Like, comment, share and subscribe. Oke. Mang, ih kumaha ieu nguploadna? Ih. Si kumaha sih nanya ke aing? Emang teu nyaho, sekolah SD ge lulus, eta naon teh nu kitu teh gambarna emang teu nyaho. Can boga HP emang kumaha rek dibelikeun. Hayang ge. Atuh gimana ini kalau nggak upload-upload, nggak viral, terus subscribe-nya nggak ada, nol terus, nggak naik-naik. Atuh geus we siaran, sakapanggih-panggihna moal ngecelok ieu lo kan ngecelok. Ngecelok. Ngecelok naon di? Eta lamun pindah-pindah teh ya, dipencet ieu keluar ieu, pencet ieu keluar ieu gitu. Eta ngecelok. Oh, ngaranna ngecelok. Geus mah subscribernya kosong, nggak ada. Siapa yang mau nonton? Eta emang kumaha cara ngesian subscriber na, kumaha? Lain diisian ieu mah subscriberna. Terus kumaha tuh? Meuli ke warung. Yang ngesian eta subscriber. Atuh euseun kena pinuh, ge. Resep. Ih, lain Mang, lain. Ih, mama mah benga. Atuh pan teu nyaho aing Emang mah. nggak pernah lihat YouTube? Encan, can pernah. Boro-boro YouTube. HP kita boga aku masih. Ih, Gimana mau jadi YouTuber? Pan di TV mah lain YouTuber sinetron. Soknya lebih TV mah. Ah, Mamang. Nora. Bodo amat ah. Jadi orang boga HP. Nah, iya. Subscriberna nol. Bodo lah, sampai ini boga yang boga HP. Eh, itu, teh, teh, teh. Iya, jalakan dia ya, ya. Kasihan, tolong. Kasihan subscriber channel kita ame loba teh. Kliknya nak kosong. Eh, kecalo. Ini siapa ya? Bikin YouTube ta? Teu nyaho channel kita, oh subscriberan, oh subscriberan. Kumaha teh kena brand subscriber. Kumaha tuh? Masih sih calo. Kemarin kan siang ngusulkan suruh buat YouTuber. Oh, oh. Masa nggak bisa? Kumaha tuh? Eh, sia mah, kumaha kumaha bae teh calo. Adena bae jelema sabar, lamun teu sabar mah sia kuing geus. Tae sia kuing. Kumaha tuh? Ah, dasar RT dagok. Udah, pindah yuk. Lah, apa edana munculnya mah. Sia sih yang jadi YouTube segala, pokoknya teu bisa kabeh yang jadi YouTube. Kan biar terkenal. Ah, terkenal terkenal. Terkenal moal. Budak lu. Ah, sia ge heueuh yang jadi YouTuber. Tapi nggak nebeng, kasihan nebeng. Kumaha tuh? Lumayan dek ngupload. Deket iya wifi. Deket kabel mah ya. Ini cepat jauh deh. Sing lola deket sekali ya. Wifi gratis. Bisa nggak bawa aing lumayan. Ya ya gitu loh. Eh cece. Atas pak boy ada cece. Subscriber meuli tuh di warung kopi itu sana tuh. Ih, subscriber mah teu meuli. Woi gandeng. Ah, banyak kayak tapi kabeh cecek. Kamu ah, gengsi aing kan kamari enggeus itu, enggeus itu ngomongin dia yang hina. Oh sih, gua yang dihina kereta teh di sawah. Gengsi. Masa ngomong aing? Tuh, pede sia. Ada yang paling sia. Dasar petot. Si anu petot. Oh, sia ta, bacot bau. Ibu keur bisa ye, eueuh gawean. Ade keur mieun ieu, eta kan naon sih video? Oh iya, kenangan ya, tambahan deui. Kan ibu mah seminggu sekali di sana. Bisa bu, di sini gaya nangkurak supaya nyaran sensasi. Di sini tangkurak. Di dieu. Oh, siap bu, iya iya siap ya nya. Hiji dua dulu. Oke bagus. Bu pindah tempat sih bu, pindah tempat. Pindah ke mana? Ayo deh. Kajian ambil sesuai keinginan Ipan. Ayo. Iya, bu, bagus bu. Di mana? Iya. Di dieu. Ah, mataku melihat kamu adem, anjay. Asi ade mah gombalan ibu bae. Bercanda bu, bercanda. Biasa produser mah. Bercanda bercanda. Biar krimisnya dapet gitu. Krimisnya dapet. Bu, lupa baca bu. Geus peluk tah, yang listrik. Anggap we lalaki. Ih, ibu dititah meluk tiang listrik sih kumaha sih ade? Ye, ka produser mah tuh harus nurut. Namun teu nurut ke jore pernah. Geus we, peluk lah, geus loba omong ulah. Ya peluk peluk. Yo, gere yo, udah mulai yo. Tuh, teu nurut teu menang duit. Namun nurut kumaha bawa ih. Eh, malah ngadu mah. Gere yo, aing tegas yo. Gas yo. Oh, aing marah yo. Aing nemen marah ngetak-ngetak tai yo. Geura be peluk. Geus mulai yo. Heeh deh, heeh ya dipeluk ya, dipeluk. Ah, gitu bagus. Gitu kudu nurut. Oke. macamnya. Kamera roll, action. Aduh, ekspresinya kurang tuh. Kita harus menghayati ini untuk masa depan kita, ini supaya kita sukses. Kalau kita filmnya jelek, gimana mau suksesnya? Gimana mau terkenal sama orang-orang? Harus bagus lah. Ayo satu lagi nih. Oh, tuh dah hampura ya bener ya. Kumaha tuh nu benerna? Pokoknya kudu mesra, oke? Nah. Kamera roll, action. Mamung ulah nanya ka bececet. Ih, gengsi. Geus kasaha deui, eueuh deui nyana doang nu nyaho. Calo kan teh nyahoeun. Pas denger-denger di TV selebritis mah di Google katanya. Google. Saha deui bae eta Google. Teu nyaho mamang mah Google mah eta teh anu suparagi hees. Oh, nu eta teh nu kitu, kotak geunaheun pake hees. Ih, mama, anggel eta mah. Heuh, eta kus kitu meureun. Lain. Ya, Google mah iya nu ada di HP. Nih, jadi katanya kalau kita tanya apa aja langsung muncul. Coba we tanya ka dinya teh ka HP. Mang eta jelmaan jero, jelmaan. Ayo, Mang. Aya awewean. Wih, kebeneran. Gareulis teh eta awe di Google. Ceuk ge, mamang hayang hiji. Mamang duda kan. Sugan dibere ku nyanda ku Google. Ceuk ge, geura-geura eta. Heeh, awewe. Tapi teu nyaho gelis atau enggak. Atuh coba tanyakeun, tembongkeun, tembongkeun, tembongkeun. Soalnya ada suaranya doang. Ih, eta Gak mah ada tuh. Profilnya tuh, ge doang. Sini ke ditu lah, ayo nanya ke nu bisa lah. Tah geura tanya tah. Kedeng atuh kedeng. Cara sugrek sing loba. Buatlah konten yang menarik, Beng Asia. Ih, kan konyol eta. Konyol. Oh, benga segala nyebut benga ka urang kau. Ih. Bener-bener. Woi, Google. Ih, aing tuh bisa ngupload. Ih, gimana mau buat konten menarik? Orang kita nggak bisa ngupload. Loba bacot dasar miskin. Ih, kan konyol sih. Teu nyaho aing anak sultan, orang kaya. Ih, Buang we, bicun. Ih, ntar kita nggak bisa bikin YouTube. Oh, sia. Aduh, gimana ya? Eh, emang eta paketan naon sih paketan? Naon? Paketan naon? Eta mang nu buat nyambungin ke internet. Ih, Atuh mal mah dinya mah. Mah paketan di dieu. Saya mamang paketan mah nu sok endek lobaran teh tah. Mesen-mesen ka batur tak paket ngaranna. Paketan asup ka HP ku masih, HP lagi leutik. Ih, paketan eta internet lain paket nu lebaran. Atuh pan mamang teu nyaho soal internet, soal internet. Sekolah ge SD ge menang di kelas 5 doang. Aduh. Geus lah ka mana bae lah, nyaran nyaran. Kan bisa tuh nyaran itu Nanya kan tuh bisa. ya, nanya ke map, kemana ke? Ih, Eh nyaran deh jelema na. Han ulah kapanggih eta teh bicara erek calo kapiran. Sarua jeung bohong nanya ka nya mah. Ya udah terus Geus gimana? bener eta Ustaz Jaya, Ustaz Jaya. Cuman urang gengsi. Ih, Oh. bececet mah gengsi aing. Oh, urang geus ngaledek nyana. Cari siapa ya warga? Tuh sia ka ditu yuk. Warga nu bener aing lah. Yuk. Pokoknya usahakeun kena bisa tah eta tah. Wah, bagus sih pemandangannya yo. Kangen tangkal jauh. Oke, siap siap tungkurep tungkurep. Ya. Atuh rejangkeun rejangkeun. Kumaha? Kus kieu kus pemain bola kus Cristiano Ronaldo. Gigangkeun gigang. Hese, ih. Nah, bagus tak Kara. Ayo, mulai. Kamera roll action. Cangkel deh, ih, geus encan. Beb, pokoknya mau lo babacot. Yuk, kamera roll action. 20 kali deh. Si ade urang can kaya geus nyeri cangkeng ieu mah. Eh, gak boleh ngebantah, gak boleh itu, harus kata produser harus turutin, oke? Oh, nih sekali lagi nih. Atuh pan cangkel deh, lila teuing ieu. Ih, bawelnya anjing keur pusing ye. Ih, gagal fokus jadi nan mun bawel bae mah. Hargain atuh. Saeutik mah anjing pusing ya, anjing pusing. Ya aus, ibu aus ya. Aing mah pusing. Dan geus sukses aing. Belikeun es lah atuh dek. Ibu aus ya ti isuk sampai sore can anggeus. Pan ibu ge jelema. Atuh, aing belikin es. Eh, ibu beli bawel. Nuhun ya, Dek. Boleh, Bek. Aduh, aing pemasukan sapoe meunang bang. Mang, barter ya. Barter naon? Barter baju aing ya. Jeung es, sekalian. Menang, menang diajaran turun. Pan galak amat sia. Emang sih barter naon? Barter es jeung baju, bodo amat sia. Mana bajuna? Gila, mana dia tuh? Atuh geura buka anak barter mah. Oh, kebel sama Riana. Tah. Tungguan. Oh. Gila tah. Woi, geura tuh Mirana. Eh, ulah kebel. Abis aing tuh kepenasan. Ih, pan seribut bae boncel. Eh, pan konyol sih di batu es krim ya. Oh, sabar, sabar. Cadah sia. Tah. Cadah doang gitu, ribut cepet. bae nya barternya. Ribut bae sia. Ih, si ade ka mana nya? Lila teuing ih, meuli es lain. Alah. Duh, capek-capek yang usaha. Nuhun ya, Dek. Eta adek kunaon teu make baju kitu? Di barter jeung es. Tuh, aku pun teu boga duit. Ih, si ade mah aya aya wae. Halo guys, sekarang aku mau ikutin yang viral guys. Haram jadah saya teh bae, aduh. Kaget aing, untung aing teu jantungan. Astagfirullahaladzim. Kumaha? Kumaha naon sih? Ihi. Ieu teh. Aing teh tes upload teh, anu kemarin orang tuan teh ya, ada cicit bukan boneka. Doakeunnya supaya sukses. Enak aing ke hutan dieu. Yuk yuk. Iya anu anu keur viral ieu kieu. Naon beuh kieu? Hutan be. Oh gitu. Nah, viral hayu di. Hayu ka viral ieu. Ayo, pencet teh, pencet aduh. Pencet teh, pencet beureumna teh. Pencet beureumna. Anu beureum pencet. Nah, gitu tah pindah teh. Hah? Halo guys. Sekarang aku mau joget lagi bersama RT Calo. Ini yang lagi viral guys. Urang tuturutaneun, tuturut munding. Ayo, teh. Tuh agapat. Oh, aing mah beli telur, istirahat, minum vitamin C. Itu, main. Diapain itu? Mak. Rebi mana? Teu di imah Neng, pan Rebi mah. Emang teu jeung sapa? Yuk kunaon sia Irfan, sataranjang gitu, Irfan. Ih, heeh, pan telanjang. Mak dinaonkeun? Teu dinanaonkeun Neng, ieu si ade mah ngabarter ieu es jeung bajuna, teu boga cicing meureun. Iya, kakak ipar. Soalnya tadi dia haus, pengen beli es, terus gak ada duit, jadi barter pakai baju. Emang sia kunaon Irfan, mani bateran baju jeung es gitu. Kita syuting mang, pengen video. Ipan aktorna. Mohon mang, urang aktorna si ade. Abo, wawanian amat sia, bebeb aing dijieun aktor sia. Boga duit bara duit sia, digaji bara duit nyana ku sia. Tahu mah mau-mau aja nih disuruh boncel. Mau. Sosok punya duit. Orang boncel begini mau-mauan disuruh-suruh apalagi diatur-atur. Emak kan punya anak, jangan sama dia. Mau Nyari tuh. itu sama duitnya banyak. Udah mah pulang. Baju na gengsi Tuh tuker kasihan Baby belum makan, aku masakin sana pulang. Jangan sama dia nih boncel dia mah, jangan. Udah lah Mak, udah jangan sama dia. Dia Iya. mah jelema susah belangsa. Oh, neng. Udah, emak tenar enggak. Tuh. Gila mah heeh. Orang susah kayak gini diikutin. Ayo, Beb, Udah pulang. sana boncel pulang. Ayo. Tuh minta nyusah sama emak lu. Ayo. Jangan ajak-ajak emak gua. Ih, lu. Itu balik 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 Pulang. balik dulu. Pulang, Terus aing diajakan syuting-syuting, terkenal henteu, malah kalaparan mah hooh. Oh, kaditu. Kaditu. Lah. Jahat bener ya. Al dan mulai sukses malah bela duit nih.